Simpan. Nah. Ah, tonjok. Tewak. Siku. Tinggalin newak teh. Tutup. Hana. Gila. Ah. Tewak, alungkeun. Coba. Kita ke depan nanti. Kami nyantik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun Wasta Hangdar Nugraha sebagai wakil ketua di Panglipur Daya Wargi. Tepangkeun ya sepuh abdi Ibu Haja Heti Heryani sebagai ketua di Panglipur Daya Wargi Purwakarta. Hartos Panglipur Daya Wargi Purwakarta, ngandung hartos Panglipur. Pek aranjeun leangan guru luhung ilmuna pikeun udagan rasa. Daya Wargi teh ngandung hartos mempererat tali silaturahmi. Sejarah latar belakang Panglipur Daya Wargi Purwakarta ngadeg zaman Pamuktar tahun 60 ku jenengan Bapak Syarif Hidayat Banten Garut. Linggihna nyaeta di Garut ngantunkeun di Purwakarta Tegal Munjul Karajan II. San Bapak Syarif Hidayat anu kajulukna Banten Garut teh akina pun anak akina dan Nugraha anjeunna dijuluk sebagai Banten Garut teh ku Bupati Garut anu kapungkurna saurna nuju zaman tahun 50 kirang langkung nuju aya Banteng Ngamuk teu aya deui nu nalukeun mungku Padayat Bapak Syarif Hidayat. Terus anjeunna diangkat dijuluk sebagai Banteng Garut. Ari teh dugi ka ngagubragna Banteng saurna teh ku Padayat. Alhamdulillah ayeuna murid atos seueur atos berprestasi tembus ka tingkat Jawa Barat. Alhamdulillah murid teh kirang langkung aya 30. Seueur lama SD sareng SMP urang kalikene. Jadwal latihan rutin dinten Rebo malam Kemis tabu 8 wengi bada Isya, Jumat malam Sabtu bada Isya tabu 8 wengi. Minggu sonten bada asar tabuh 4. Pami prestasi alhamdulillah kamari tos tembus ka tingkat Jawa Barat di Kabupaten Purwakarta IPSI Cup juara kahiji tingkat anak. Mung abdi teh paguron abdi ngadeg tos dikelola ku abdi nyalira tos sataun kirang langkung sakitu. Pami para wargi Purwakarta bade ngiringan silat, bade berkarya, bade berprestasi. Mangga lebet di Panglipur Daya Wargi Purwakarta. Welcome pendaftaran murah meriah ya, di alamatna di Sukarata bawah RT 14 RW 06 Jalan Jenderal Ahmad Yani Padepokan Kujang Mas Kembar Purwakarta. Tepangkeun ieu rai abdi Muhammad Pandu Lesmana kaleresan anjeunna sebagai pelatih di Panglipur Daya Wargi Purwakarta. Alhamdulillah kamari parantos ngiringan film Tri Alif Lamim sareng iklan sepatu Brodo dicandak ku jenengan Bapak Cecep Arif Rahman anu di Garut.